Ari ku aing urang tengah jelema kitu mah tuman. Ari sia ngerakeun aing hudang. Sia goblok ngarebut gebetan bos dewek. Hudang anjing teh ngerakeun bicara. Kudu aing wae nu turun. Nanaonan. Tungguan anjing aing kuburu heula. Aing dihampakeun. Kok teh. Teu sopan pisan jelema. Aing boga salah naon coba. Janji tinggal bae anjing. Dia goblok dibales ku aing ke mah teman. Lebih ke nyeri awak kieu aing. Kumaha si eta tah si goblok nu make kupluk. Nunggal kot parat kan urat saya. Eh, si Anas kumanya kabarna ieu na? Telepon ku aing. Saha euy? Nas? Iya. Teu kunaon maneh kamari? Pugut lih aing asa bucat. Heuh, sarua aing ge nyari awak, balas ke dia malah tuman. Heueuh euy, aing teu ngeunah, sakitu aing teu boga salah nanaon oge. Urang dengan guru ayeuna malah urang ngajar gelut. Heuh iya, butuh bela diri, urang balas nu kamari, kuman. Maneh ka dieu atuh ka base camp urang ngobrol. Heuh atuh geus heula urang rek OTW ka dinya. Heuh atuh sok geura ka dieu. Ari si Ikal ka mana euy? Di teleponan eueuh. Tita tadi sesari sok nongkrong di dia. Kemana sih? Oh, kesel urang. Buah-buah ruja dia awak. Kamari panggelut. Gara-gara aing da euy. Can diwarah ku aing kamari euy ilmuna. Can diturunkeun ku aing. Ilmu ngaleungit tanpa pamit. Hoi, mana sia teh punten-punten atuh? Eh, sugan teh tunggu. Goblok sia aing ngadeluk kita tai dianggap tunggu. Teh nyopan pisan. Punten ah, aya peryogi rusuh. Lain rusuh-rusuh ngajedog heula di dieu. Atuh da kumaha dipiwarang ku mamah meser uyak, itu sayur kurang amis. Alah, kok gegebut deui ngajedog heula di dieu tong ka mana-mana. Aya naon tuh ah, meni kuat raruas. Ngajedog heula di dieu aing mau batur ya. Nuhun atuh ah. Saha ngaran maneh teh? Muhammad Rifki Faisal Mutakin, sadaqallahu adim. Sing balik sia nyebutin ngaran teh. Ari biasa disebut maneh ngaran naon? Apa ikan? Ke ke ke. Ari ngaran panjang ari disebut saeutik. Teu nyambung sia mah. Ari akang saha nami? Kang Cubling. Oh, muhun ah. Ari maneh siap teu ngagabung jeung barudak urang pasukan hudang beurang? Siap lah. Oh, atuh ari kitu mah juk bisa rek meuli uyah cenah bieu. Naon teh? Kolot maneh. Naon teh nyayur cenah kurang amis juk. Bisi ngamek teh. Muhun atuh ah, dikantun heula. Oh, juk siap. Meni bahagia pisan. Bahagia teh Neneng. Kamari pepenak jeung si Aan itu teh geuningan. Hilap abi teh teu ditaroskeun namina, kagugup atuh. Nah, atuh teh Neneng. Wios lanit da bakal penak deui. Tonit kurang weh. Oi. Heuy, ya bro diok diok. Ngali aing kot garemet ieu. Eh, sarua aing ge tah ieu, ieu, ieu nah. Aing nepi ka teu geunah nyatu euy. Heeh, sarua. Kumaha nya carana meh muga ilmu kanuragan? Kela ye. Cek batur mah aya di situ bodol anu kasar elmuna. Ah, nya. Aslina? Ayo atuh ngaguru. Aing yang balas dendam tak anu budak dua eta. Komo nu make kupluk. Anjir, beungeut siga balaga oge. Tinggal karujad. Oh, anjir. Ayo atuh dek kira ka situ bodolna. Tong ayeuna-ayeuna atuh ke situ bodol teh. Aku kudu boga duit keur meuli kopi jeung udud-udud wae mah. Bae lah ya duit 10.000 wae mah. Naon kudu 10.000. Meuli udud oge moal mahi, da ilmu teh mahal. Aya duit malah kalem urang gesek ka bank. Sat. Oh, bagus atuh ari aya mah. Duit ah urang kasih bedol anjir geus teu kuat aing ngahajar ieu. Hayu.